Ya kumaha ya? Pamanawi gaduh acis abdi hoyong nyuhunkeun kangge meser kitab. Oh, meser kitabnya. Wah, ya. Ya, cekap sakieu. Cekap atuh. Ya, terus emang. Oh, nu jung, sing eta hati-hatinya. Pak. Duh, kumaha jang? Yang duit, Pak. Duit jeung naon atuh? Miliar, miliar. Aduh, aing miliar. Udah keluar apa? Miliar. Ya. Nah, naon ieu? Geus mahi sakitu ge. Permen ge Pak 500 setengah ya naon, Pak? Geus sing mahi sakitu eueuh bawa boga duit teh usaha lah. Lah aing mah. Lah ya lu. Ah, aing mah boga kolot teh. Minta duit jeung ka biliar kalah bere 2000 jiga san ka budak. Astagfirullah, astagfirullahaladzim, teh budaknya, ampun, teh. Ngalawan ai ka kolot eta. Aduh. Iya gara-gara ngalawan ka kolot juga. Ah.